indung anu hebat, anu terus diriweuhan, sabarna taya bandingan. Dimandieun, diwadakan, diuapan, diinuman, disimbutan, dikekepan, mun atelan, digeroan, komo mun anak tadamang, indung manikeun hariwang, hate indung henteu tenang, mun anakna acan damang. Teu indung teh kanyaana, ka anak taya batasna, sampai anak dewasana, indung teu leungitnya anak. Indung terus ngadoana, ngadoakeun ka anakna, sangkan salamet anakna di dunya jeung akhiratna. Tapi mun indung sedamang, anak mah henteu hariwang, indung cerikna nyeri, anak ukur bisa seri, teu inget ka jasana, indung sakit capena, ngurus santi orokna, dugikeun ka dewasana. Wahai anak sing barisa, ka indung mulangkeun jasa, karna Allah nyariosna dina kitab Al-Qur'ana. Mana indung dibungakeun, hirup indung disenangkeun, cukup pas orang nyusakeun, dewasa sing ngabagjakeun, cerik indung tiap peting, demi ngurusan anak ing, najan capek teu dirasa, asal anak sare tibra. Ti mimiti ti orok lahir, kasusah indung haladir, dahar sarena berkurang, demi anak nu disayang. Henteu kaukur nyeselna, lamun indung tos teu aya, karna pas